Mitra tinular pansa ngewuwus nengikan drapuantara. Purwa hartosipun wiwitan, tara hartosipun sarita. Carita diangi jajar malih sinarita kejabi. Nyita tinagara alang kadurja. Bibisik Prabu dasamuka atanapi Prabu Rahwana tinu waktos ayeuna aturan dan ling putrana ku anak nyita Raden Indrajit oge teu kantun kajeu taluntik nyitan kakasina sayung serana salaku sinapati di negara alang kadurja sadia ngarepna tinu waktos ayeuna ye Sangalendra Prabu bingah nu taya papadana ngahaturan kapun putra Raden Indrajit oge juru taluntik sayung serana iya saunira tandana panjang senenggi ia senenggihing sabda uning ia sabda uning saunirat tandana panjang senenggihing sabda uning wis mangma langsung ngomong lami-lami Prabu Dasamuka ngandika lisan mekaten pangandikanipun pinuh ku rasa bingah ieu ninga pamantra putrana Raden Indrajit. Ai tubah ya anak ama Indrajit sobi kaharep diukna ama sonot aya papadana Indrajit coba kaharep calikna Indrajit tubah iya kaula putra Raden Indrajit ngatur kesemas sungkem ku hoyok panjenengan Kanjeng Ramadruwaji iya diterima unjas aku tinggi kudua lengan ken 10 hati dehing mastaka di mana tunggu sakedap Raden mangga sayun serana kaharep iukna sayun serana paman kapayun paman Gusti ngatur kesemah pangabaktos ku hunyuk panjenengan isim api Gusti ya diterima Indrajit oh sayung serana kang saki ajeng aku ya pikir saunaun ite katut marga ing lantaran isim abdi ya